tengah kanu hajat kula. Ari kitu kumaha sana kula? Duh. Tinggal tak rohon orang.
lalakon marah wayang anu asli lalakon anu asli wayang dengan kusilang dengan hidup nama cuman kini kan bingang kurupin yang seni kawin punten anu kasu tidak mangan kape atur wayang hirup, wayang hirup ku dalam sampak hirup ku setiama wayang hirup ku dalam dalam hirup ku setiama parantos ngiring pakaulan nepakeun ka urayana kulan sareng rombongan ari kitu kumaha ai parantos ngiring pakaulan mah hawa panas hareudang bayang yang kesang luut leetris nya kalah teu geuningan membuka manggungan ini nama gelaran wayang wayang dengan nubur lambang manusia nukumalan jangga urang nu wajib dipepusti dirik sedudungan dembu aturan na urang dipajang jimat pamiri bang bara dinati wanang tepdina nanana sanes kala-kala ku anu rasi sabandarana mama what is it what is it lagu ciri anu pasti mangga urang sasarangan ajak ke jadi kewitan
aku lewatin anu asli. Sanihari.
Sariwati seniman ya seniwati dinang kunang utak urawi suayang cuma ngawurang ngandutang nacarias pawayangan kidalang abade ngawitan ngahalang murwasung Adam Adam babu kawa siskam iya dan wiri etam mangga urasa sarengan panjangkan seni kagungan angak gelaraken cahia nura cahia anwas lananwar kangak gelaraken mali ya kangda tarempuk rejuk kong asau
ularing petangga tangga Nora Cahya Nora Sariya Nora Jati Sang Hyang Wetri Sang Hyang Latri sejati warisan karunuran kembang susah menjadi pamuka lawang lawang nadi nangawayang kidalang nungakalang kalang lain kagungan rumah kawenang kariring lain kuring takungan rumah kaweni kagunganmu magaweni eta maluk ma teku mawasa ukur mi moga kahaya para wali direkap para pujiang adina lampah bayang urwa dina lampah wayang purwa silip sindir jeng siloka sastra sasmita dina lampah wayang purwa pagelaran wayang minang ka urang nadalang minang ka gustina ka gustina antara salah jeung bener
bener tangku selamat aku pasangan bakal tilaka anu bener mangka eling rumingkang di bumi alam eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam Dharma Dharma wawayangan baen napsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan diri nu bakal kancing ciri anak geus kasasara Sumita nu bakal jadi carita kembang nabuah carita inggih di papaes malar beres di guara sangkan dati luang anu anyar kangge piunteungeun urang-urang sadaya gumelaran di pawenangan laras kacapa puning kang dados kaeka di dasa nama purwa basa neka sabiji adi linuwi dasa puluh nama cuculuk purwa lan purwa inggih wiwitan boten wonten kejabinipun pawontening dalem kedaton Wirata kasebat nagara Wirata panjang punjung suburuma panjang dawa pocapane punjung dhuwur wibawane nagara berat bengara sukih mukti bro di juru bro di pantong arayah di tengah kimah kelayan kayaan di nagara Wirata tata tengtrem kertalan raharja ari hartosna tata sadaya pangeusi nagara moal kerta upamis pangeusi nagarana teu terang kana tata atanapi aturan kereta moal oge aya dina kamakmuran kajembaran upami rahayatna teu terang kana tata ari tentrem hartosna katertiban beres rewes merele entep sireuhna pupus langkung kepang halang kakala di dinya rahayatna bakal tungkul kana jungkut tangah kasadapan nyiar kipayah tinunya nyiar kipayah tinu halal tinang tos nagara bakal ramai ku bewengen rambai ku kadaharan bro di juru bro di pantok sanes bobodoran kucapa wuntening salebeting kedaton Wirata lenggah dening korsi gading ginggilang kancana raja sepuh kasihipun Prabu Matswapati dideuheusaning Kang Putra Hyang Arya Seta kalayan dina waktos ayeuna kastamuan menak di Amarta Putra
Bat suapatik bingah sakalangkung pacampur kaget ludaya papadana kasumpingan ingkang butuh Pandhawa lima diantawisna katingali nalendaing jenggala manik Prabu Betara Kresna yoinge Prabu Drowati Prabu Yudhistira Prabu Darmak Kusumarajahing Amaratapura boten kantung Dipati Arjuna Permadi Raden Dananjaya Miwah ingkang Raka Harya Bema Samia rawuh tungkul kamring kludat ajrihan ningali pamoro sang Prabu Hingkang Eyang Prabu Matswapati. Dene radian tawis lami-lami kersana ngandika Prabu Matswapati leuleuy gede kawedaling pisan. Pekat pengandikan iku. Eladal. Incu bagja kamayangan bungah bungah Amarwata Suta lir kagunturan kumadu kaurugan kumenyan putih eyang dina waktu ayeuna kasumpingan aranjin anjeun sakabeh menak putus si eyang ti Amarta Kresna kaula nun kula eyang unyuk sumangga wayah panjenengan Kresna ti payun ngaturaken sembah pangabaktos mugi katampi ditarima nuhun hidup Kresna Dharma Kusuma kaula nun kula eyang putu wayah panjenengan Dharma Kusuma ngaturaken sembah baktos dateng eyang mugi ditampi ditarima bagja kamayana permadi putu si eyang yapreneya sing parp jago ngastata kawuh eyang baula nun kula eyang kepinudamel putu wayah panjenengan Arjuna sembah baktos dateng kanjeng eyang sepuh miwah eyang anu ditarima pembagi hidup teka pinodamu dateng eyang anu hiang resi sedak Kresna eyang Yudhistira eyang Arjuna kaulanun eyang pembagi sakabeh incu-incu si eyang ditarima nuhun ugi hapura kaula kadatangan menak kadatangan sok sarajan incu geda menak-menak pangagung ti Pandhawa lima hampura eyang di dieu teu nyayogikeun naon saya aya we nya anu wayahna cikopi ku nambah we nya usum tari rizki aya kene saeb geud heulan nu tadi we nuhun Kresna sami-sami eyang sami-sami eyang aku Bima aku rapi satu tuh bosok kados wong lian aing jalu malem dateng si eyang Matswapati dalam muntah apal karena pangadatan anu ieu mah ya geus bati hararenek be nya ongko si eyang ongko ditungtungan aing nya meni heuras genggerong tapi teu nanaon keun wae heuras genggerong asal lalemes we atina nya sing lalemes we atina sabab geuningan heuras teh dibutuhkeun nya
tanyakeun ka juru kawih lamun meunangkeun lalaki eueuh nu heurasan moal daekeun. Iya. Sanajan dibawakeun mobil sedan ge da eueuh nu heurasan malah ubadir. Incu si Eyang Bima, Aing Bima, bektimu tak tumput dening astaka kali kiwat tengen simpen borong ati pun deng mestaka nubiu. Matruwun maring si bapakku Eyang Batsuwati. Piye kabare wontening munggul pawenang sena? Iyo apik, apik. Ono Raharjo bapakku si Eyang Batsuwati sawisipun piye kabar wontening wiradagi pada-pada apike sami-sami malagri sehat Eyang nya alhamdulillah sakieuna kasepide kapinudamel kapunten nu kasunjembar hamprot tedap bening kalih nu dipamrih dupe wayah panjenengan kalih pun adi sadayana tumrojok tanpa lapan temasian iberti angal temasian bewara di mangkuk nah apun terukasun di marahan pura lu tendak meninggalih lu dipamili dateng kanjeng Eyang taya wayana Krishna sawajibna urang salaku insan dabongan manusia di dia boga gelar makhluk sosial. Ai makhluk sosial teh hiji-hijina makhluk anu aya hubungan antara makhlukna umatna jeung umatna. Naon silih asih, silih asah, silih asyuh. Beh dituna urang teh silih wangi. Naon silih wangi teh? Nya eta urang teh silih seungitan. Kapindo damel Eyang nuhun. Ulah ieu mah kumaha? Tatangga kabeuli mobil. Panas tiris. Nya. Jangar. Ngadak-ngadak di koyo. Tatangga kap ganti TV kalaka. Loba nu ditajong. Ulah. Jauhan tina sifat sirik pinit hiljal kana yang upat sifat jeung sajabana. Kapindo damel kaulah nun Eyang nuhun. Tak wayana kadatangan hidup ka dieu teh Eyang teh bunga. Tawis silaturahmi na hidup ka Eyang ditariba dening astakali muka panto 24 jam keur incu-incu Eyang. Mawi leresan ieu kaula teh raja. Bade suping ka wilayah masian ibrahi teh hiji langgaran ah tina naon dia madaya urusan kula warga nyah tina naon nyah malah ayah numariksa nyah mudah-mudahan tepungna dina waktu ayah urang sing jadi rahmat ulah dugikeun ka jadi laknat amin amin Eyang kapindo damel Eyang kapindo damel Eyang yo matruhun Eyang ngan Eyang teh dina waktos ayeuna teh hampura kahideup bade gasik tumampi enggal tumanya kahideup laras naon pangna incu-incu Eyang kabeh Kresna Dharma Kusuma Arjuna incu Eyang Bima datang ka Eyang dadak sontak kohoyong teh SMS gulonya atawa make bebem. Hah? Aya deui naon WA naon teh? Cing atuh ieu mah. Jaman canggih atuh. Eueuh sinyal di dituna. Hese. Aya sinyal baterai ngedrop. Aya sinyal, aya baterai pulsa.
Sarawah harare sewe nulutik jeung nu miskin mah ripuh we tinggaleun. Nya. Aya sinyal, aya HP. Aya kartuna HP teu boga. Cingpok pekprak tong di dingding kelir tong di dangdang siloka pang datang ka hareupeun Eyang teh aya naon. Atuh Eyang. Kunyuk sumangga wayah panjenengan Kresna hapunten Eyang. Mawi wayah panjenengan teh kapetok kupun adi. Khususna Yayi Janaka, Yayi Permadi, Yayi Dipati Arjuna. Nya nya nya. Kapetok naon? Kedah ngadeheus ka Eyang teu aya sanes kapimaksa teh bade ngayakeun sabda pitaken sabda panglamar. Alah. Aya bagja aya nu ngalamar yeuh. Buleuh. Bebesanan. Aya nu nyeureuhan. Katingali paingan itu babawaan meni lobang gitu di pengger. Lajeng teu aya sanes nyuk sruk kasauran Eyang mapay carita baheula janji Eyang kapun adi Dipati Arjuna baheula dina lalampahan Wirata ngabangun pasar. Nya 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 kaemut ku Eyang lajeng Eyang parantos janji saha nu bisa ngamankeun nagara Wirata harita dijajah ku ti saban nagara loba jalma nu teu satuju ngadamel pasar di nagara Wirata nanging teu aya sanes hapunten sanes agung anu tiasa nungkulan pasualan pacogregan di Wirata teu aya sanes lintang pun adi Dipati Arjuna Yayi Janaka. Alanya nya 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 nya. Heuh, reusi. Kaingat ku kaula harita. Keur ngabangun nagara Wirata ti soreng teh nyeun pangbangunan teh teu saeutik hahalang jeung gogodan. Nya. Kajadian keur nyeun pasar teh dur loba dudara remu. Rakyat leutik pada ngabring daratang ka karaton. Neuh ceuteh teh nyin pasar teh keur nu galeudeg wae. Aye nu leutik mana di mana dibere lahan keur nyangan kipayah usaha teh. Aya anu mawa botol dieusi bensin. Heh. Anu disebut bom molotov teh nya. Aya nu mawa tumbak. Komo ban mobil segala dibeuleuman di tengah jalan. Wah, riweuh harita kaula. Anak-anak kaula seta Wirata. Urang sangka geus eueuh kamampuan geus teu barisan dipercaya. Nuhun hideup. Janaka incu Eyang Arjuna Permadi Raden Dananjaya. Aya ku bagja Eyang harita. Ku jalan sosialisasi ku jalan nyaeta babagan gembagan rembug anu dararemo teh tiasa diajak ngobrol malah jul geuning eta bensin teh kalah ka teu ditulus di barileuman kalah di jarualan di bensin teh nya nya nu dararemo pek atuh nu leutik kepek bae deuk milu dagang ngan syaratna wayang ngiridit ganggu uang muka sebulan 12.000 lain keur nu galeude unggul usaha teh saur Arjuna nuhun harita aya teh ngalareudieun akhirna sadar bubar nu daremo teh ku hal sakitu Eyang kungsi kedalisan ka Arjuna pek Arjuna panglelere ti Eyang hidep bakal dibere awewe anak Eyang Dewi Utari pek Eyang masihan keur hidup kapindo damel kaula nuhun nya janten ayeuna nanging ieu Eyang waktu sarita
tuang eyang Dewi Otari dipasrahkan kayak di Pati Arjuna nanging barang ditinggali dina ogan sang kalabolong wayah panjenengan keningan pijodohan eyang Otari tesanes kayak di Pati Arjuna nah pijodohan eyang Otari tegeningan kaputranya yayi di Pati Arjuna nyata Raden Abimanyu eyang. Aduh. Nah, margi dina ogan sangkala bolong putra panjenengan ayah katerangan upami Utari didahupkan sarang tuang putra Abimanyu di dia kancikan bahu kancana ay bahu awak kancana emas upami dua incan yang ngakiti bakal nurungkan raja-raja anu adil binantara adil tul palamarta bakal nurukan ratu-ratu turun ratu rempesing kesumatahan dana wali eyang jadi wajah anak malasak itu tuang putra eyang Otari teh badan dilamar kangepun anak Raden Abimanyu beda amar watas suta pengah nak kagiri-giri